opening basa-basi lah 1, 2, 3. Halo cuy. Ya orang keri dago biasa keur ngopi-ngopi. Lanjut dan episode kedua ya, Dam. Anjing ya part 2 cenahnya. Part 2 ya. Tinu pembahasan ka hiji orang ngebahas Kaiji. Orang ngebahas ieu, Dam. Mani di imah jiga kumaha sih jelema Dam? Kayak apa orang? Orang sebenarnya tipikal anu teu nyaman di imah. Cuman kebetulan saacan beberapa bulan terakhir ciga 4 bulanan terakhir lah. Orang baturan pisan. Baturan Anu bisa diajak ulin gitu aja yang posisi orangnya memang tidak menguntungkan ya. Di mana orang pribadi kerhese-hesena lah gitu dino anjing ngararandeng. Dino aing menang gawena hese, dino boga. Baturan teh mari ditinggalkeun ku baturan lain atau ditinggalkeun ku baturan tapi aing ngajauh ti baturan. lain oge tapi kebutuhan orang teh lain sekedar janjian karena posisi orang kan eueuh motor, eueuh duit gitu kan dan lain-lain. Jadi hese lah gitu loba ngandelkeun batur. Nya aya lah hiji dua mah gitu kan. ngajauh ti baturan atau baturan ngajauh Terpaksa menjauhi teman oleh keadaan. Ya anjing jara ramet kala gandeng ieu. sisi jalan, Bung. Iya pokoknya mah. Lanjut di imah kumaha? Terus kieu geus lah nya carita gawe jeung didinya mah gitu dan lain-lain. Terus didinya kan orang keluar ti heula nya buat beberapa orang yang belum tahu orang lain keluar sebenarnya mah nya cari yang lebih baik gitu. Sampai akhirnya menang lah orang teh kasualan di pagawean laki orang. Oh, nyanyi orang jadi didinya teh bakmi Jawa gitu. Geus sakedeung selama teu ka seminggu maneh. Keula eta ge caritana. Eta teh memang posisina ngeunah pisan di mana deket di imah kade umah gitu. Menang daharnya gratis gitu gawe ngan genep jam bayangkeun. Nya gaji di sapoe sakali teh geuning langsung digaji teh. Aja ngeunah lah gitu bisa dahar gratis, nginum gratis dan lain-lain. Jadi ngarasa kabantu gitu di nu kasapoean orang jeung orang bisa nabung santeuna. Nah, orang pundurkeun deui. Pas maneh jarak 4 bulan kan maneh ngajauh ti baturan. Terpaksa. Orang yang apa? Imbasna di imah kumaha sih maneh jadi kakot eta imbasna naon sih kali teh? Jadi masalah pisan ke urang. Lain. Ai urang nama jadi horeaman sebenarnya namanya. Jadi males gerak dan lain-lain anjing. Jadi sare pagi hudang sore gitu dahar gitu ngenta duit gitu ceban teh meuli rokok tilu dan lain-lain kan. Tapi nu jadi masalah di imahnya. Karena urangna loba cicing di imah, gogoleran dan lain-lain. Bibir indung teh jadi seukeut anjing. Oh, iya. Jadi ciga jamet. Dikat. Lanjut. Kadang juga. Jadi ciga naonnya anjing gara-gara nyangkana orang teh yang gawe, nyangkana orang teu usaha lah gitu anjing dan lain-lain lah effort pisan ka keluarga nya begitupun ka diri sorangan gitu nya memang faktana heueuh gitu. Lamun misalnya soal orang bisa ngahirupan diri orang sorangan ge ternyata bener gitu. Tapi di sisi lain soal berjuang orangnya berjuang anjing. Tanyaan ka ditu ka dieu sampai akhirnya kan menang gitu jeung didinya. Terus nya tidinya di bakmi Jawa gitu. Terus tadi kan pertanyaan didinya telila kan samingguan kan. Sebenarnya kan 5 poe. 5 poe orang gawe didinya padahal geus nyaman-nyaman anjing. Geus geunah lah gitu, geus beunang lah gitu sivil lah gitu gawe didinya teh jabat teh capek kan deukeut oge. Bagi kana duit juga nih mah. Balik di kana duit, tapi karena aya panggilan. Jadi di posisi kebetulan kan liburnya Sabtu Minggu, aya dulur nikahan. Nu ngajieun babeh orang datang ke Bandung. Setelah sekian lama kan panggil deui jeung babeh. Jadi didinya teh nya soal pernikahan namanya gitulah formal gitu. Jadi babeh urang teh hayang ngasurprisekeun baturan manehanana. Jadi sempat CS lah gitu di Bandung. Si baturanna ieu teh bisnis konsultan, nya bisnis konsultan gede lah nya terutama soal F&B. Manehanana teh loba sibuk gitu. Jadi urang teh di naonnya dititah ku babeh urang teh ngeprank gini. Dan nanti bilang ke Pak Reza cenah kalau kamu bawa paket cenah gini padahal mah nu datang teh ke jeung babeh gitu kan. Terus sampai akhirnya
bener lah eta teh ini kacumponan kitunya babe urang panggih jeung baturana syok gitu dan lain-lain. Tapi di pertemuan eta ge urang lain diajakan tapi dititah indit ka Karawang ku si Pareza tersebut teh. Karena memang aya hiji kafe nya cenah mah kafe pertama ada mah kafe leutik can terlalu badag tapi membutuhkan tenaga kerja gitu soalnya posisinya di kafe eta teh kan aya barista hungkul saacana emang aya chef dan lain-lain tapi kondisinya karena mulai memburuk bisnis semakin goyah terus alhasil manggil lah orang gitu asal nama geus manggil teh chef na hungkul kan si chef na ieu ti Bandung teh mung indit lamun misalna batur ti Bandung teh nah otomatis lah berangkat doan dan eta urang dikabaran memang sih di poe eta kene dikabaran tapi can pasti menang titah inditna iraha gitu kaisokan poena urang teh geus boga jadwal oge kan jeung babeh jadi nya caritana poe eta beres lah gitu padahal nya panjang kene sasana mah teu penting di poe eta urang teh niatna rek jeung babeh rek ulin dan lain-lain karena babeh keur di Bandung tapi hudang sare urang geus menang telepon urang geus di chat urang geus diteangan Hamin 5 urang dititah langsung berangkat ke Karawang jadi eta kafenya jelasna gitu Hamin 5 jam oh 5 jam Hamin 5 jam eta urang hudang sare langsung prepare anjing jadi salil jeung naonnya saeutik cerita orang salila 3 bulan eta teh balik-balik ke Bandung gitu. Nah, ieu detail kecilna ya. Di bulan pertama orang gawe di ditu loba pisan ditanyaan gitu ciga ini kurangnya apa gitu ini butuhnya apa. Oh, boleh. Pundurkeun deui urang. Nah, alasan mana kalau pindah kan geus gawe di Dago. Kabarna ya babe datang. Nah, nu mutuskeun maneh pindah dam. Jadi kahayang babe oge sih. Karena memang relasi ti CS-na sorangan dan tapi ini kan eta nu saca di DU nya. Di bakmi naon tadi teh? Bakmi Jowo. Kayak eta Aki sa nya Aki. Itu justru eta keluarga daripada baturan. Ya memang betul sih aya egoisna oge gitu di sisi lain. Orang nyebutkeun egois tah. Ya, dan emang orangnya ninggalkeun partner sih di Bakmi Jowo eta teh. Jadi manehanana teh geus boga jadwal teh hayang nyokot Sabtu Minggu. Orang Senin sampai ke Jumat gitu. Jadi ngagantikan manehanana carita nama. Orangnya memang geus nyaman pisan jeung kaayaan eta. Ngan pilihanna teh aya 2. Jadi si orang bisa bilang di Bakmi Jowo itu memang bakalan jadi angin lewatna orang. Jadi orang kudu neangan batur deui lah gitu nya sakasarna mah ngan sakedar nambahan saku duit di saku gitu. Nah, geus gitu. Urang gitu nyangka sagancang eta dan orang padahal begitu awal orang naonnya ngabahas soal Karawang, orang teu ngomong deal, orang teu ngomong hayu, orang teu ngomong kumaha tapi mungkin. Jadi pihak anu ngajak orang terutama babeh dan lain-lain ngeklaim orang teh keur gawean lah gitu. Tapi orang geus arapal gitu, geus dicap orang sebagai barista gitu dan lain-lain. Jadi langsung diokekeun gini, geus dijadwalkeun dan ngaranna aing geus aya di dinya gitu. Jadi otomatis orang secara terpaksa kudu keluar ti dinya, ganggu partner, nyerikeun hate batur, barunya mun anu ka nyeri hatean nya hampura gitu. Terus jeung emang karena iya sih, orang niat ka Karawang ge orang aya boga doa gitu, boga ucapan. Karena kaboga orang di Karawang, manehanana hese mandiri lah gitu. Manehanana kan geus di Karawang posisi eta teh geus setengah tahun. Terus kebetulan oge manehanana geus karyawan tetap, jeung teu boga batur. Jadi bener soal didinya orang mikiran diri sorangan egois bener. Egois lah. Karena memang lumayan sangeunahna gitu ya, gitu memang sangeunah. Tapi urang ge embung gitu. Urang ngadoa geus dibere jalurna tapi kurang teu dicopot urang ge embung gitu. Di sisi lainnya urang ge mikiran diri soranganna aya effort anu lebih gitu yang bisa dibawa lebih baik lagi karena pada dasarnya orang barista gitu. Orang lain tukang teh, lain tukang wedang jahe nu kana itu lah gitu. Nya orang gengsi lah gitu. Kapalang butuh we gitu kebetulan dan memang sistemnya sistem terbuka gitu kan. Nya kasarna mah kasual. Everyday is kasual gitu. Anjing.
gawe di bakmi Jawa mah nya emang everyday is casual. Jadi ya udahlah gitu, bukan keterikatan juga, cuman ya bener attitude orang geus dicap goreng di dinya. Banyak deh nya carita. Terus lanjut pas mana geus pindah ke Karawang ya. Orang jadi posisi di ditu teh aya 2 owner. Jadi masing-masing owner tuh berpasangan ya, suami istri teh. Owner utama orang eta teh salakina di Isuzu, awewena ge sarua di pabrik sarua. Nu kadua nu awewena di catering, boga catering badak gitulah di Karawang. Nu lalakina ge di Isuzu tapi Isuzu nu beda lah, pabrik nu lain. Nah nu ngajakan orang teh owner kadua nu awewena. Datang ka ditu urang disambutna ku owner pertama ku nu awewena unggul. Didinya jadi ciga halo gitu, ciga loba lah gitu. Say hi dan lain-lain teh geuning. Awalan soalnya. Basa-basi teh geuning lah nya. Orang teu bisa nyebut goreng di awal. Dan memang pada dasarnya kabeh jelema gitu nya anjing. Say hi dah gitu halus gitu kan. Nah, jadi ciga ini masukannya gimana kieu lah gitu. Lamun jadi kieu salila urang di ditu masukan teh lain ti urang unggulnya. Jika misalkan ini kurang apa otomatis urang ditanya dong. Kurangnya apa kan yang geus lah urang rek jawab. Di dieu teh urang teh Sponsor ya. sponsor. Urang teh nyekelan 2 suara. Urang nyekelan suara chef jeung suara dari orang sorangan. Jadi ciga soal ini peningkatannya mau kayak gimana dan lain-lain, tapi mun aing salah saha nu disalahkeun. Mana lah. Jadi bisa dibilang nya chef urang ieu mah memang nya geus lah bae, tapi sakalina ngeluh ka urang otomatisnya urang ge kudu ngaluarkeun pendapat tersebut gitu, karena ieu pembahasanna hayang kafena naik gitu. Jadi posisi di ditu saya barista hiji kan, di dinya orang rolling shift jeung manehanana. Jeung ieu lah nu kudu diingetkeun mah di ditu eueuh aturan, di ditu eueuh SOP, di ditu eueuh resipe. Eueuh pisan nu kurang bisa cekelan begitu awal ka ditu teh. Jadi aing loba bingung, loba salah, loba error. Aing loba disalahkeun intina mah. Loba pisan lah gitunya ai soal effort orang ka ditu, effort ditu ka urang gitunya loba lah gitu. Masalah detail-detail kecil anu ngebantu untuk bikin kafenya naik gitu. Dari soal penempatan dan lain-lain pun kan bisa jadi kenyamanan yang malah menjadi kecepatan gitu kan untuk bikin ke orang lain. Dan plot twist ya, itu pertama kalina orang nge-serve pakai gelas. Terus pertama kalina oge orang nyekelan mesin kopi. Jadi beruntung nanya baristana aya keneh can keluar di awal orang asup teh. Jadi untungna jeung ieu nu katilu. Basic main item ti si basic naonnya? Basic resepna teh lain make SKM anjing. Ya orang kan salila iya basicnya basic SKM gitu kan. Dari soal kopi gitu dan soal non kopi lah gitu. Sirup ternyata di sana make sirup gitu kan. Jadi aing rada bingung anjing iya nah SKM saeutik gitu anjing. Ya karena tapi di dinya oge orang menang ilmu loba alhamdulillah gitu. Ternyata ciga powder ieu jeung sirup ieu teh ternyata rasana kieu ternyata ngeunah loba nu beuki gitu. Ternyata main karakter anjing naonnya disebutna rasana bahan utama teh ternyata ti susu gitu, lain SKM tapi ti susu full cream lah gitu, susu murni gitu ternyata tidinya gitu. Ya alhamdulillah kan loba pisan gitu nanya, tapi si goblok teh kieu aing nanya cara ngajina kumaha di titah melong unggul. Soalnya naon, jadi manehna teh geus nyarita saacana ieu resipe urang cenah. Urang datang ka dieu ge kosong gitu kaayana teh jeung urang teu meunang persenan pisan ti dieu jadi lainna pelit cenah. Sok yang maneh diajar tinu naon nu kumaneh pelong. Oke, ku aing teh tarima anjing challenge kan ke urang. Jeung aya si goblokna teh kieu aya hiji naonnya hiji menu nu paling kumanehna disebutkeun mun aing nanya jawabanna teh simpel anjing. Jadi ciga kieu ku aing perjelas nya kopi susu gula aren kopi si gula arennya ya biasalah make sirup gitu. Nah si susu nanti teh dibeureunna make naon wae jeung nu ku aing pelong unggas eta ngajieun kopi susu gula aren dibanding kopi susu lainna dilaan ngajieun kopi susu gula aren. Tapi di dinya aing boga sifat naonnya aing geus pernah direndakeun jiga kieu di mana teh diajarkeun ku jelema ieu
Jadi aing geus anjing panon aing geus bisa maca gitu. Oh si ieu make SKM, oh si ieu make creamer gitu. Oh dicampurkeun jeung susuna. Di dinya aing nya teu ningali anjing sabaragram-sabaragamna kadang oge si eta mah teu ditakar jadi make piring. Jadi ngarah orang teu manggih, ngarah orang teu apal. Tapi aing geus apal anjing karena aing basic SKM. Anjing SKM mah pasti mau amis teuing gitu. Komodi make sirup. Di dinya lah aing mikir kumaha cenah anjing. Begitu saya tak keluar, ayalah nu mesen gula aren kebetulan orang Bandung. Nah, ieu cerita lucu oge. Jadi si awewe ieu teh kenal jeung owner orang nu pertama. Terus manehna teh nyarita manehna teh boga kedai kopi. Kedai kopina teh manehna teh ngomong di Cikutra cenah. Oh, di mana emang cenah teh? Di Land Urban anjing cenah itu jeung si ieu cenah itu. Jadi jelema ieu teh caritana saacan rokanya mun misalnya kudu diputer mah gitu. Jelema nu boga Land Urban anjing. Jelema nu boga Land Urban ieu teh pokoknya loba masalah lah gitu anjing. Jelemana memang aneh gitu, emang error anjing. Jadi anjing ternyata begitu aing nyari ngadengi carita manehanana boga carita nu sarua gitu. Jadi ciga sarua kan tenan kabeh gitu aturanna teh tong aya menu sarua. Tapi kedatangan anu lain menu nanti loba nu sarua anjing. Jadi didinya anjing sih emang yang ngancuan hungkul gitu geus dicap lah gitu jelema ieu teh. Geus tah kita jadi topik lah loba gitu loba oge lah gitu ciga curhatan gitu anjing aing ka owner pertama nah si kieu teh sih heuh si emang kieu gitu. Jadi orang Sunda jeung orang Sunda julid gitu manjang di sapeuteuing eta teh. Terus didinya orang topik utama nama soal kopi gula arena. Manehana teh datang teh kerekangan kasih kopi gula arena gieunannya barista sacana. Tapi begitu ku anjing ke manehana ngomong anjing kok bisa lebih enak cenah. Weh, anjing basic SKM gitu kan. SKM mah. Ujung nya kitulah gitu orang boga kebanggaan di mana jadi beda resep tapi orang bisa kene survive gitu ngajaga cita rasa. Dan itu poin kecil yang mungkin gak akan owner rasain gitu. Owner nggak akan tahu gitu gimana ceritanya orang bisa dapat resep itu gitu ya, bisa dibilang ini mah murni punya orang kan karena tadi beranya anjing. Tapi dari ketidaktahuan itu membuat kedua owner orang tuh menjadi seenaknya ke orang TA. Orang 3 bulan gawe di itu memang nyaman. Sarena dirinya di roko-roko keneh lah gitu, sarena di luhur tempat anu can dibangun per smoking area TA. Janjina loba pisan sacan orang datang teh. Rek dikontrakeun, rek diinjem inventaris motor, karena itu anjing nepi ka ditu mah anjing kasiksa. Bayangkeun kasur ngomongna rek meuli ini. Kasur ipis pisan anjing, kasur tilas dia anjing make bantal tilas anjing nu can dikeplukan meureun anjing. Eta tilamna make naon lain make spring bed anjing, make karpet anjing di dinya aing. Anjing kumaha nya rek ngeluh teh bisa da kagok ke dieu anjing ngadaguan duit. Da kudu ngumpulkeun. Sarasa TKI berarti. Anjing karena sarasa TKI anjing jadi pembantuna gitu. Nu jadi masalahna naon? Baristana keluar, orang sorangan non shift. Ti jam 10 nepikeun ka jam 8 aing kudu stay di dinya acan deui problemna loba anjing nu pertama. Karena eta tempatna lain outdoor, orang kudu ngabersihan eta mah da urang lagi geus biasa kebersihan sebagian dari iman nu kala itu mah geus ngarti lah. Cuman nu jadi masalahna adalah anjing capena karasa lila-lila mah anjing. Memang sepi, tapi sakalina rame. Ieu cika kasar mah emang aing bisa nge-Netflix, bisa nonton nu kada ditu aing geus nyantai, sasa nyantai gitu nyarande anjing geus suntuk gitu aing teh. Datanglah ngaberebet 15 orang anjing di dinya. Ngajieun mood balik teh anjing berat pisan anjing. Nepikeun ka naon nya aing ngajieun nginum ge cigana teu sadar gitu. Ajang nu kurang teu beuki naon masalah nu paling utama ongkosna nanya nu dibutuhkeun naon wae tapi begitu di enta teu datang lamun teu datang dicarekan. Pernah sih di dinya ngadenge PO purchase order selama kudu hamin dulu. Pernah teh sih? Tapi kan untuk vegetables mah teu kudu hamin hiji. Ngaranna ge spoil kan orang daun mie nu asalna aya menu nu lainna asalna aya. Tapi karena PO-na hese eueuh motor jauh ka mana. Jadi mending dileungitkeun sakalian anjing. Soalna naon capek anjing ngan kuat sapoe. Berikut eueuh deui ngenta deui kudu ngadaguan opat poe ka hareup. Nu paling benci adalah eta purchase order. Lamun teu datangna lila ngaret barangna gonta-ganti. Sareng di roka we gitu atau sebenarnya mun di roka mah agak aman sih soalnya mun rek ngaganti teh rada ngomong heula geuning.
lamun teu ngomong lagi nya cik cobaan heula ieu oke teu gitu kan mun di roka mah aya keneh bahasa ieu mah eueuh anjing dan aing teu bisa ngeluh kumaha nya anjing aing bener-bener ngerasa tuan aya teh bener anjing aing berasa kudu nyebut maranehanana tuan teh bener anjing jadi kieu sifat owner pertama na awewena teh ciga kabogo urang lah julid cici loba komplain berikut tak apal naon karena basicna pabrik pokoknya di KB di 4 owner ieu teh apal F&B sama sekali mah mungkin teu aya lah gitu tapi kurang ngerti lah gitu kurang mendalami anu salakina di owner pertama cicingeunna na ujubillah anjing nyapa ge hanteu anjing jadi seras anjing aing ngerasa mun aya teh juga jurig lah gitu anjing owner kedua anu awewena anjing eta asik pisan cablak lah jiga orang Bandung gitu hai gitu tapi aya plot twist na oge kayak kau yang caritakeun di akhir terus aya hiji deui ieu salakina ieu mah bisa dibilang agak berkuasa di daerah Karawang karena channelna loba posisina geus ngeunah mobilna tilu nah karena itulah pokoknya geus sugar daddy lah gitu anjing Crazy Rich Karawang teh nu jadi masalah eta sih owner pertama jeung kieu owner kedua nih tah orang segala ngomong ke owner pertama ngerasa pantok kan biar jadi satu pintu gitu. Tapi unggal aing ngomong ke owner pertama mun teu di waro mun teu di ACC mun teu telat mun teu ganti produk ujung-ujungna salah urang kan nah barangna nah ieu heeh nah barangna nah ieu bet ngadadak ai sia aing kuat ka jadi sistemnya sistem chat teh sistem chat jadi ciga ini butuh ini nih dicarekan anjing kenapa sih ngadadak lah gitu kan terus oke lah aing ganti metode cara orang ngenta gitu jadi carana adalah bu ini sisa segini kabeh jadi ngomongkan sesana gitu masalah saya tarik PO na hera aing bodo amat nu penting aing geus mere nyaho sesana sakieu urgent kumaha manehanana gitu lagian kan PO 6 aya jadi aing teh awal teh geus mengajukan diri ieu POS kurang bisa dibenerkeun keur ngajuin TCP dan lain-lain ngarah aing teh capek PO ngarah aing teh dicarekan gitu ngarah maraneh lah gitu nu ngatur sorangan damun aing ka pasar motor geus gitu tapi tadi denge tadi ACC teuing lah gitu aing loba suara aing teh seakan-akan ditanya tapi tadi denge anjing jadi percuma geuning anjing ditanya anjing gitu aturan tapi disalahkeun gitu ditanya tapi tadi denge jadi serba salah gitu tapi mun ngebahas duit oke lah gitu bisa nutupan kaopat masalah iya gitu tapi kan aing teh jelema anjing aing teh boga hate anjing boga perasaan gitu aing salila eta cicing di dinya ngagabut teu bisa ulin ka mamana gawe capek eta gajina badak ngebayar eta ngebayar gawean itu ngabayar opat bieu nu ti leuwih mah teu kabayar anjing baturan aing ngobrol di baturan kudu pas proses gitu anjing proses aing keur gawe muni atulah aing teh hayang nongkrong gitu kan dan sorangan mana teh sorangan di luhur kitchen hijinya sorangan gitu akhirnya aya bantuan hiji gitu jadi helper mau motor oge jadi balanya ka manehanana tapi teu kabeh kan ciga bangsa susu sirup perkara itu kan sistem PO sistem online nanya jadi detail kecil we nya salah satu contohna we aing teh geus ngomong bu ini sisa 6 full cream cokonat teh geus we terus hari berikutnya ieu teh datang anjing bahkan si cai mineral ge teh datang anjing eta teh si nu balanja teh si ownerna ka mana ka Gria atau eta lain lamun supplier eta mah ciga susu nya ka supplier susu mau misalnya sirup nya ka online gitu kan jadi urusanna online gitu lain datang tapi mau misalnya nu datang ka supermarket gitu mah kan geus aya bantuan si hiji jelema anu anyar datang geuning aya motor jadi rada nyantai lah gitu nah masalahna eta anjing masalahna teh tetep di PO anu jauh-jauh hari eta teh aing teh geus ngomong bu ini sisa 6 lem minerale habis masalahna lain masalah habis atau henteu tapi kumaha pandangan konsumen ka urang raja bosna orang da lain owner anjing tapi kan konsumen urangna sorangan matakna kesal gitu dinu ieuna eueuh da aing rek ngabela mana anjing ngabela diri atau ngabela owner atau ngabela ngaran kafena gitu kan sampai akhirnya aing iya carita nu detail kecil bieu can dicaritakeun ya aing teh geus ngomong bu ini sisa 6 gitu teu dangu lain teh dangu teu direspon samanya karena gitulah pegawai anjing cek aing mah teu neun hiji manajer itu kan geus beres gitu nah dinu si sesa genep ieu teh kan loba chattingan gitulah ciga ngebahas naon gitu anu teu penting-penting sampai akhirnya aing teh ngenta PO deui anjing bu susu full cream sisa 1 ieu sesa ge pokona kabeh urgent anjing
Terus manehna teh nyarekan, "Loh, kenapa baru info cenah sisa 1?" Wah, aing scroll ka luhur, di swipe ini, Bu. Da kesel anjing aing rek ngajelaskeun ieu percuma anjing. Dinu masalahna aing dinu masalahna ciga kieu urang deui nu disalahkeun. Berikut naon teu ngomong hampura anjing. Oh, pembahasan ciga, oh iya maaf nggak kebaca atau oh iya maaf nggak naon lah gitu basa-basi. Maksudnya pribadi atau karena grup? Pribadi. Oh, pribadi. Mau misalnya karena grupnya, kumaha nya? Karena memang pesenna ka manehanana unggul, jadi ngarah teu lieur ka urangna oge geus lah ka manehanana unggul kudu jadi sapanto lah. Nah, posisi saha nu minang datang ka kafe teh, owner nu kadua nya baik salaki ataupun istrina. Owner pertama mah nya karena HRD jeung GL lah gitu di pabriknya jadi jarang pisan gitu ka kafe teh. Oh, jadi lu bukannya berpasangan? Dua Pasangan. Oh. Jadi kasar nama awal nama owner pertama unggul. Karena geus goyah PPKM nu kada itu owner kedua datang nya investor lah gitu kita bilang gitu. Nah, geus lah gitu. Nu ngajak ka urang ge nu owner kedua nah awewena. Pokoknya asik pisan si owner kedua teh cablak karena itu hahihi. Plot twist. Dipakai ini ownernya. Hah? Dipakai. Tuh. Plot twistnya lain masalah 18 plus lain. Tapi masalah hati anjing leuwih pisan naonnya kasarna mah urang teh geus ditusuk ku pedang teh geus 2 cm anjing. Semakin lama semakin ditusuk deui tah eta kumaha caritana kieu. Nu mineng datang ka kafe teh owner kadua. Bager pisan anjing unggal-unggal nanya kitu kieu sampai akhirnya detik-detik hari demi hari, waktu demi waktu, owner kedua itu berubah total. Nu asalna nyapa, nu asalna neangna lain ka urang. Jadi urang teh menang bantuan hiji deui ya. Aya mantan bartender gitu, nu datang oge jadi bantuan orang tapi anggar anjing shiftna mah sarua gitu kan. Terus kan manehanana anyar datang jadi seakan-akan manehanana nu ngagebrak gitu kabehanana. Jika ngabahas adain smoking area gitu, adain menu ini. Abong jelema anyar gitu kan. Jadi pasti lebih didengi jika orang awal lah gitu. Jadi orangnya lah bari salahkeun ieu misalnya mana diomongkeun teh kieu gitu. Anjing saya we can apal sifatna jiga kumaha cek aing teh aing bisa kieu teh karena naon da aing ge awal-awal mah bager heula atau anjing mau mungkin langsung ngarokok atau kumaha gitu kan aing ge jaga diri heula jaga image heula anjing. Jadi pokoknya gitulah bertolak belakang orang datang jeung si bartender ieu teh. Jeung nya manehanana loba ngaulang anjing. Mun misalna aing keur ripuh teh tepeka geuning. Lainna ngabantuan orang nu lain kadang ngadagoan nya kasar nama oke lah maneh datang sebagai waiter heula gitu. Tapi teu anjing mun sia ngarti bartender geus sia join ka aing kabar gitu kan. Geus kan masalah beres kan aing semakin ringan kudu nama gitu. Jadi bulan demi bulan kafe eta teh semakin naik, penjualan semakin naik karena saku aing karena naon karena aing capena leuwih. Karena aing ge nyakalan kasir jadi otomatis karasa lah gitu kenaikan teh jauh pisan anjing. Kasarana meunang sapoe? Sapoe 700.000 nepi ka 1 juta anjing. Eta teh karame-ramena komode mun aya acara anjing sapoe teh bisa 3 juta bayangkeun. Mun teu aing sorangan aya bantuan ti nu lain tapi kan anggar nu ngarti di bar mah saha. Nu ngarti kasir mah saha anjing aslina nu jadi masalah naon eueuh servis. Eta unggul anjing. Eueuh penghargaan anjing di selama aing di dinya teh dinu anjing aya nu baseuna aing keur ngajieun kudu ka ditu heula dinu ngepelna karena itu kena anjing tek bengek nu laletikna teh teu dipelong anjing seakan-akan tutup mata gitu. Nu maranehanana apa mah bersih we kita padahal mah tai beurit ku saha gitu kan. Benerkeun itu ieu ku saha anjing bahkan nu jadi masalah mah naon WC sok ngaluap anjing. Anjing kerame-ramena beuki ngaluap deui anjing aing jangar ku aing mah terus kieu anjing. Mun misalnya ke pesanan gitu kan ku aing naon sih dirojok-rojok anjing keluar saeutik rojok terus ku aing kuncian teh jero teh kan kamar mandina. Keluar geus beres geus aing ngajieun deui. Jadi loba teu fokus teu pertama nu kadua aing capek jeung masalahna aing sare keur istirahat hudang keur gawe. Anjing eta siklus unggal poe jiga kitu salah salibur di dinya kana mun teu ulin ka Kabogo anger we anjing. Eta nu rasakeun Cibiru teh dong. Eta nu rasakeun di Cibiru teh. Nya nyiksa awak kan. Nyiksa awak. Tapi di dinya naon nya
urangna adaptasi lah ke owner gitu. Urangna mulai mengerti gitu. Oh nya geus berarti carana kieu gitu. Anjing komode owner pertama nu salakina aing ngomong naon diri hungkul sugan aing teh emang karena sibuk tapi datang mah datang si barang teh. Jadi kadang aing ngirim kieu geus lah bodo amat di waro teu di waro nu penting mah datang mun teu datang ditanya deui geus gitu kan masalahna. Manehana pernah ngechat ka urang anjing ciga mere info kitu ku aing diri hungkul. Jadi mun misalna manehana ada komplain cara urang nah urang teu ngawaro atau kumaha lah gitu. Da sugan aing cara berbicara kita ciga kieu gitu. Jadi kahayang mah aing ngabales anjing. Omongan-omongan owner teh aing teh ku aing teh balikeun kabeh soalna naon aing boga bukti nu kuat aing geus ngitung kabeh karena ieu geus capek lah gitu aing teh gitu meskipun aing capek tapi aing hayang kene bisa ngumpulkeun kabeh bukti aing gitu karena mau disebut aing salah memang itu tuh aing goreng gitu aing dikaluarkeun peda naon peda aing ngarokok di luar peda aing loba ngobrol jeung batur gitu-gitu kieu tapi maranana can pernah nanya anjing dam nah maneh ngarokok wae gitu kalem dam nah maneh ngobrol wae gitu kan cik atuh tanya heula warah heula arahkeun heula aing ngojol-ojol dikalawarkeun jadi aing lagi rek beralasan naonnya percuma kitu aing membela diri tapi posisina aing geus lain jadi bagian di dinya nya nya geus lah kitu anjing meskipun aing mah selalu menyiapkan di buku urang ieu alasan urang ieu HPP nu basa itu ieu pernah dipermasalahkeun naon cik warna teh warna cai teh lain cawerang malah gelap anjing terus ku aing jelaskeun ini biang teh ini biang sih orang bet saha datangna serbuk jadi awal-awal memang make tea bag kalau memang awal-awal teh make tea bag tapi berikut hari kemudian unggal poe PO-na anu jadi serbuk wae nya geus aing bisa apa anjing arek komplain dicarekan meureun kan nya geus aing improvisasi anjing ku aing bade nyaho eta teh biang teh ku aing begitu aing ngajelaskeun eta teh naon tutup ciri anjing teh didenge isukana ngomong deui ini kenapa masih gini ku aing jelaskeun deui kieu teh didenge deui sampai akhirnya naon nu katilu kalina manehana nanya saya tuh minum teh di mana-mana tuh warnanya enggak kayak gini dam emang siapa pernah ningali jelema ngajin proses teh juga kumaha kan teu cek aing teh eta biang teh aing jelaskeun gitu sampai akhirnya begitu aya pesanan teh banyak kieu we masalahna kieu we salila ieu aing ngajieun menu teh keur batur batur eueuh nu komplain batur eueuh nu ngewak gitu eueuh nu ngomong anjing strong teh ngamun teu malah aing nanya anjing ini gimana tehnya kan kalau bahan leci teh ya ini gimana teh lecinya enak cenah kopinya tehnya strong cenah kerasa gini jadi enggak asam soalnya nu sacan-sacan mah leuwih ngaluarkeun karakteristik asam gitu jadi si tehna eleh ku si sirupna nu ieu karena black tea jadi leuwih kena oh berarti orang mikirna make serbuk ieu leuwih aman dibanding make tea bag gitu soalnya kan ngajin biang kan caritana mah lucu anjing komplain tapi tak apal gitu nyarekan tapi so tahu gini jadi nya salah aingnya salah lah gitu jadi aing lagi loba ngadoa ya Allah aing hayang keluar teh dieu tapi aing mung keluar sorangan aing hayang dikeluarkeun gitu sampai akhirnya bener lah kejadian anjing urang boga cita-cita di ditu hayang bari kuliah aing teh ngomongna teh kieu rek urang gawe di dieu ataupun teu nya syukurlah nu penting mah urang kuliah bisa keneh gitu nu penting aya pagawean anjing beneran dikeluarkeun di dinya begitu dikeluarkeun senang tapi sedih oge nya karena orang eueuh pijakan deui gitu kan di kota Batur senangna naon aing diangkat ke perihan urang teh gitu karena orang salila ieu mungkin awal-awal ngilu komplain ngilu debat gitu tapi begitu belakangan ieu mah urang loba sujud ka Allah jadi mungkin digampangkeun lah nya geus sok gitu misalnya emang mana hayang nyerah nya geus gitu keluarkeun akhirna kan tapi alhamdulillah ya Allah geus keluar ti dinya naon cik aya baturan anu ojol-ojol indit ka Jogja nitipan motor orang di ditu jadi manehanana bakalan balik unggal 3 atau 5 bulan sekali dan manehanana nitipna di Karawang di kota orang karena kabogohna orang Karawang terus ya karena anu di luar kota orang gitu jadi manehanana di Bekasi nu paling deukeut kan dibanding ka Bandung kan ke Karawang gitu jadi nitip di urang terus salila Bandung chaos anjing salah tempat ya boy salila orang gawe kitunya di ditu nyapa sorangan si paturan juga kumaha ka konsumennya gitu pasti nya menurut konsumen mah pasti asik gitu kan ya, pokoknya orang di konsumen munafik anjing munafik anjing apa mah zaman di rokok ge munafik aing ya gitulah anjing jadi nya mun nyaritakeun zaman di rokok si Aoki paling umum pisan basa-basi jeung motor jadi ketika emang
aya nu bakalan tek bengekeun kitu teh. Dam, konsumen maneh kitu tah. Males anjing. Jadi nya beruntungnya orang boga sifat jiga kitu di Kota Batur. Jadi begitu orang cerita orang dikeluarkan ke gigi, loba nu support aing ngentah hampura dihampurakeun karena itu loba nu mere link gitu. Ciga contohna aya dokter sunat nu anyar kan ngajin klinik di dinya. Memang can jalan gitu. Urang curhat ka manehanana, ternyata kebetulan posisina teh keur saling membutuhkan gitu. Urang butuh pagawean, manehanana butuh jelema nu bisa ngajin konten, ngajaga media sosial manehanana jeung hayang brandna naik gitu kan. Hayang jiga MS Glow cenah caritana cek manehanana mah. Ku aing jelaskeun lah lamun profesi urang teh sebenarnya lain barista gitu salila ieu teh. Sebenarnya urang teh graphic designer atau naon lah gitu bisa kalian sebut apapun itu. Pokoknya orang editor gitu. Ditinggalikeun portofoliona geus sempetkeun aya sesa-sesana. Alhasil ya udahlah cenah nanti lu kesini lagi cenah kasih tahu tanggal berapa nanti main dulu ke sana cenah. Jadi orang pokoknya geus ngaluarkeun ide-ide gitu. Jadi saling teh geuning. Jadi saling nyambung teh geuning. Jadi lain hiji jelema anu ngali gitu tapi dua-duanya saling nali geuning nya alhamdulillah gitu kan. Terus aya oge hiji dokter deui eta mah dokter perawatan wajah di sebelah oge gitu. Nah manehanana mah geus mulai leuwih lila. Urang nyarita oge ka manehanana nya bari ngentah hampura lah gitu. Lucuna naon cik, manehna teh begitu kurang diceritakeun, urang teh ngomong tenang aku bakalan kesini lagi kok soalnya bakalan banyak berurusan sama dokter ini, dokter sunat gitu. Oh emangnya ada konten apa, ada project apa cenah. Iya aku kan mau nge-media brandingin brandnya dia cenah. Oh ngedit gitu ya cenah. Emang bisa cenah. Eta rada ya jadi cara ngomongna jadi rada gitu. Emang bisa cenah ngedit cenah gitu. Ya itu malah profesi saya bukan kopi, profesi saya mah cenah. Oh kebetulan cenah kita juga lagi butuh. Alhamdulillah ya Allah. Aya motor, aya channel, aya link gitu. Aya baturan di dinya nu boga alat musiknya kasarna mah urang bisa bari mun teu memusikan bisa bari reguleran itu syukur bisa terus biar orang ngebahas soal kuliahnya. Urang neangan pisan ya kuliah naon anu cocok ke urang gitu komodi keur gawe urang anu fleksibel. Naon lah gitu di Karawang cik lah gitu bere tanda gitu. Hah? Pertandingan. Goblok. Tanam-tanam ubi anjing. Urang teh mikirna teh Unsika, tapi eta teh negeri, terus kelasna reguler. Naon Unsika? Unsika. Oh, Universitas Karawang kan. Anjing. Jadi orang asalna rek asup kadinya karena hargana murah, tapi negeri gitu kan. Otomatis kelas reguler dan aing moal bisa gitu moal bisa asup kadinya gitu. Sampai akhirnya anjing please lah gitu aing hayang kuliah gitu tunjukeun lah gitu seseorang lamun teh lawan lah gitu di hari-hari terakhir saminggu terakhir nu datang teh kalobaan di UBP anu karuliah geuning anu kaditu keur nugas kabeh di UBP anjing urang jiga nu dibere jalur ieu misalna hayang kuliah anu fleksibel jamna loba karena ieu geus ka UBP cenah jadi urang diberi info karena ditu kieu patut alhamdulillah ya Allah. Urang hayang pagawean menang, urang di ditu kendaraan menang dititipan ti baturan gitu. Mesan aja urang geus meuli motor gitu. Urang hayang kuliah astagfirullahaladzim kabeh. Matakna urang lain embung project di Bandung mulai atau kumaha tapi urang di dieu ningali bukti nyata ya. Dina urang ngadoa hayang keluar, urang hayang ka mamana teh bisa bebas gitu kan posisi urang bawa motor di ditu. Urang hayang kuliah, urang hayang gawe ya Allah gitu. Nikmat apa yang kau dustakan gitu jadinya gitu sih orang mah meskipun acan kan niatnya nya geus kaciri lah gitu step by step na nu ku urang tanggap dan dicarita tadi muncul urang mah we sarua juga urang tapi urang teh kudu boga rem idealis oke, boleh tapi dalam bidang tertentu mah ulah nya jadi kayak dunia kerja lah dunia neangan duit kasar mah boga aturan masing-masing. Jeung boga dua peraturan teh, dua syarat. Aya nu boga duit, aya nu boga otak. Angger nu meunang mah nu boga duit dong. Nya, setuju. Intina mah teu apa lain. Nya paham. Lebih ke urangna nu bisa adaptasi atau enggak kan. Urangna kuduna datangna sebagai lembaran kosong putih kan. Lembaran putih yang kosong kan. Tapi masalahnya kieu maranehana teh ongkohna ngomongna neangan partner lain sekedar karyawan. Ongkohna ngabutuhkeun itu ieu naonnya begitu kurang bere wah timbal balik. Jadi awal-awal orang ciga direspek gitu orang geus bisa ngajieunkeun menu, ngajieunkeun desainna, ngajieun video dan karena itu nah orang loba diapresiasi di awal-awal.
Tapi lila mungkin orang nanu keenakan lah bang eta itu iya. Tapi da urang mah ngabahas karena lain ke diri orang sorangan yang pertama kan kemajuan eta, ke pertahanan eta jeung kebutuhan. Geus anjing. Ciga bangsa Jagmilk eueuh anjing, sekop es eueuh gagangan anjing. Temperan kopi kurang jero jadi aing meuli distributorna. Kabeh make duit saha urang make gaya didinya make duit sorangan anjing ku kesalna teu datang-datang ku ngentana teu dibere-bere aing meuli sorangan tapi posisi di ditu mah aing kapanggih. Ini kenapa banyak yang baru kayak gini cenah beli cenah kayak gini udah aja ambil cenah uang kasir cenah. Kelemahan nu boga duit teh bebarean kasinggung. Kadang kasinggung. Cuman iya mah loba duit jadi udah we beli aja gitu. Sia aing teh yang keluar teh dengan bawaan barang cek aing teh. Rata-rata gitu sih anjing. Nya. Jadi nu boga duit teh mau ngerasa bodoh anjing. Nya. Jeung nu boga duit teh ngerasa aing teh boga duit berarti aing teh pinter. Nya. Ja aing bunga anjing naon sih pegawai. Mau direndahkeun gitu kan. Nah, itu rata-rata sih imbasna teh. Padahal di sisi lain orang kan ngebantu hungkul gitu. Enggak ada hal lain selain etikat baik. Kan. Antara nu boga otak jeung buat duit teh ningali tempat anjing. Tah, atau ningali personal lain ningali tempat situasina kan. Leuwih alus teh, leuwih ngana ditinggali teh. Oh, omset beki naik, oh bener berarti. Tau ningali. Jadi misalkan nu boga otak ngomongna kasar atau tengeuna, tau ningali si jelemana ningali tempatna tah. Oh, beki alus wajar lah. Itu sih hayangna ngeun aing teu mangi-mangi. Tah eta anjing. Jadi soal batur nu ngarti urang Jadi lain orang nu ngarti batur tapi saling ngerti lah gitu jalan tanganna saling ngerti lah gitu. Jadi ini jadi masalahna adalah orang dikeluarkeun teh ku hiji pihak owner pertama. Tapi nu apal detail anu minang ka kafena teh owner kedua. Tapi begitu orang dikeluarkeun owner pertama apal soal kabeh detail pegawaian orang, kumaha pegawaian orang meskipun manehanana teu datang. Padahal si owner kedua itu support orang ti awal teh. Dan ternyata eta anjing jelemana cablak ciciri hilan kitu-kitu di tukang maing teu apal. Oh dia sih. Orang lain urang teu apal faktana ciga kumaha tapi orang boga perasaannya ciga bieu udah kurang caritakeun. Ieu jelema beki lila beki berubah aya naon. Aya penyebabnya kan sampai akhirnya tah ieu nya ditunjukkeun setelah orang observasi dan lain-lain orang loba disalahkeun. Padahal sajauh ieu mun owner pertama orang ngilukeun instruksi owner kedua. Tapi orang disalahkeun karena melakukan step tersebut. Kasarna mah orang nah beuteung ngomong heula ka owner pertama, padahal mah aing dititah ka owner kedua anjing. Ya komo satempat aya dua otak mah anjing beuki lieur anjing. Jadi gitu orang dikambing hitamkan ai kudu di perjelas mah nya. Kesel anjing. Geus mah kesel tadi hargaan dikeluarkeun kitu carana we pesangun. Tah. Nu urang bae teh idealis teh bahaya sedang. Ke imbasna ka tahap berikutna nu maneh gawe editor teh Beruntungna teh sih anu gol. Entah. Awalnya soalnya lain didinya orang kenal yang manehanana teh awalnya mah geus lila sebagai konsumen dan sebagai ieu. Oke, kan nya memang masalah can deket mah acan. Tapi orang ningali kumaha gawe si eta jeung asistenna. Asistenna sarua jiga urang anjing mantan bar manehna mah di pelayaran karir itu. Kumaha nya? Anak muda ke anak muda. Terlalu muda sih gitu. Umuran didinya lah badan geus jadi dokter. Papanggih jeung urang asup kan. Ketika oh iya jigana jalan tanganna kieu gitu. Malah anu ngajieun orang pencerahan orang masalah naonnya kajulidan orang ka owner anu si dokter eta dinu lain mah kan ngomong ciga kok langsung dikeluarin kan harusnya mah diomongin dulu kayak lah gitu kabeh rata-rata ciga gitu kecuali si dokter eta manehna mikirna kieu gini ya Dam cenah yang gua lihat cenah dari posisi tersebut adalah ya emang bener sih itu kenapa nggak dikasih tahu dulu nggak diarahin dulu dan lain-lain gitu tapi yang bisa gua asumsiin adalah mereka udah benci sama lu didinya aing mikir tah didinya bisa mikir gitu kan nu artina cocok gitu bencina teh kan peda kasinggung peda si pinter teuing pinter kene aing buktina aing loba duit eta teh karena orang dibenci kan jadi orang bisa bilang oh sakieu wae sih geus bisa nilai orang gitu. Komo deui sajauh-jauhna engke. Alhamdulillah mun misalna ngajodohnya syukur-syukur kita orang bisa lila di ditu jadi bisa kuliah. Gitu sih tujuan urang mah. Anu cukup urang mah nya dicarita tadi mimiti jeung lain ka kaharepna mun bisa mah. Mane tong mimiti ngeluarkeun suara we bisa mah. Mending dengekeun heula kabeh tampung.
di otak geus aya keluarga pendapat mana. nya Tahan lah we lebar. Soalnya nu boga otak teh anjing. Lebar ide-ide dipicen teh anjing mending ngedengekeun nu boga duit lah. Sok mana hayangna kumaha. dan kebetulan orangnya gitu Ngadagoan si eta labu anjing dah mentok dah we. Kumaha di tah. Aing asup. jadi superhero teh kan Bisa mah. orangnya gitu orangnya nanya cik iya butuhna naon gitu mana nanti ngomong konten YouTube cenah orang aya kiki ya kurang beda contohnya ya jika daily vlog dan lain-lain gitu yang ceritakan kiki ya gitu terus carana kumaha mana nanti nanya kebetulan dia kurang jelaskan dia ngajin konten mah ke YouTube hungkul ke TikTok jeung Instagram kurang cokot potongan-potongan hungkul didinya setuju nah didinya wae urang geus mikir ieu teh pemikiran anu lamun misalna geus praproduksi gitu kan anu bakalan isukan teh bakalan syuting gitu kan carita nama tapi tisa jauh-jauh ieu manehanana geus mikiran siga nu geus deukeut gitu ya teh geus hadapan banget jadi bisa dibilang imajinasi orang jeung manehanana teh geus sarua gitu nyaeta keur ngemajukeun hiji ngaran nya alhamdulillah gitu dinu masalah pemikiran mah geus ngajodohnya semoga dinu aksina oge gitu Saya percaya tuh setiap pertemuan dan perpisahan. percaya Ya, eta da kumaha carana urang ngajieun perpisahan eta beuki lila gitu gila. beuki jauh gitu kan nya kana eta kenyamanan eta nya bener jadi saat begitu keluar teh urang ngentah hampura ka kabeh owner kecuali hiji owner anu ku aing curigai padahal bager kan terus orang ngomong ke owner kedua kana salakina ngentah hampura nuhun kadar itu manehna teh mere nyaho urang kieu setelah apa yang udah terjadi di sini kamu udah bisa mikir kan yang harusnya kamu pikirin ke depannya adalah mana yang harus kamu pertajam, mana yang harus kamu pertumpul. Karena nggak semua benda tumpul itu bakalan bagus dan nggak semua benda tajam itu bakalan efektif. Jadi di sini kamu harus tahu di mana kamu harus berhenti, lain berhenti namanya ngerem, di mana kamu harus ngegas. Jadinya orang makin namanya makin motiv. Orang memang nggak semoga pendirian iya, tapi can kajelaskeun ciga kieu gitu. Beruntungna geus dijelaskeun ku nya si bapak eta gitu. Alhamdulillah tinu kaluarna ge lamun support gitu. Nya ti doa urang gitu jadi kenyataan tinu ucapan hungkul anjing tinu basa-basi. Syukur-syukur. Tapi sebenarnya mana yang keluar di tempat eta tuh? Hayang pisan kasiksa orang, kasiksana naon? Geus mah kasiksa di dinya keneh kasiksana. Jadi teu bisa ka mana-mana karena keterbatasan. Sare di dinya dahar di dinya da rek dahar keluar jara rauh terus nu deukeut mararahal, rek keluar motor. Rek ka pasar jauh gitu. Loba pisan lah gitu. Perbandingan orang anu orang eleh heula gitu aya nama gitu. Suatu saat orang menang gitu. Saeta. Gitu. Nu urang rasa mun maneh pindah ke tempat gawe nu anyar. Nu urang rasa teh maneh problem maneh teh kesepian mun cing aya batur curhat. Nah siapa anjing? Eta anjing. Mun cing urang batur pelampiasan unek-unek maneh teh teu kaluar. Aing teh geus ngenta wae. Dipenuh. Geus ngenta wae kasir jeung waiters kain teh nya jadi hiji jelema lah gitu. Sebenarnya aing teu butuh ge aing bisa keneh jadi orang basicna geus minang riripuan di roka. Tapi masalahnya adalah aing teh hayang ngobrol. Eta Aing teh hayang ngomong anjing. Ieu teh kumaha kaharepna kumaha. Ayo kita pikirin gitu. Aing teh hayang ciga kitu dan nya bener didinya bener gitu. Soalnya kehirup lain hirup. Kehirupan orang teh ngan saukur gawe jeung hirup teh kudu beda urang. Nya jaba sare didinya kan. Jeung ayeuna maneh ka tempat gawean luar kota kitu deui mun cuk urang mah sok gerak. Wal, orang niatna rek kieu tujuan pribadi seiwal 3W jeung kuliah urang teh rek nyokot apartemen eta ge bakalan udunan jeung kabogo urang. Jadi di sisi lain orang bakalan sarua-sarua survive, sarua-sarua nabung, sarua-sarua silih tulung nya insyaallah kalakonan kitu nya. Meskipun goreng enggak jalanna, meskipun halal gitu. Tapi nya kita lihat sisi baiknya gitu. Jadi bisa nabung nu karena itu nya geus kabuktian gitu. Tinu nabung babarengan bisa meuli motor gitu. Nya gitulah gitu saeutik-saeutik digapaina gitu ti angka hiji nepi ka 10 teh kudu aya angka 2 3 4 5 6 7 8 9 gitu. Ya insyaallah lah gitu. Aya jelema nu geus niat geus daek mah aya wae jalan. Cik maneh ngarasakeun urang yang apa? Sifat maneh sih nu maneh resep naon ti sifat maneh sorangan? Mun maneh beda ti batur teh naon sih? Kelebihan maneh naon sih? Puguh eta geus dijawabnya. Orang bung pisan sarua jiga batur. Terutama contohnya ieu nu jadi faktor utama saumur hidup urang mau misalnya aya style urang nu sarua jiga batur, urang ngelehan.
tong tidak penampilan, tidak sifat. Nah sifat ge sarua. Jadi Naon? kieu ciga mun misalna batur gawe ngan sekedar untuk jadi karyawan, orang mah mung jiga gitu. Orang mah bakalan menjadikan atau menempatkan diri orang sebagai owner di dirinya karena naon? Orang nu menjamu tamu dan orang kudu apal silsilah di jero eta teh naon wae ngarah naon. Pertanyaan nu datang teh kan bisa apa aja kan. Apa aja. Jadi sahandana orang geus nyimpen jawaban anu bisa kurang jawab gitu dan eta menurut orang nu ngajian orang beda ti batur. Ramah urang. Ramah oke gitu, tapi lebih tepatnya beda gitu. Beda dari soal gaya bicara, gaya kerja dan lain-lain atau anjing aing diajarkeun ku didinya gawe kabeh gerak atau kan leungeun jeung suku kudu gerak gitu. Jadi terbiasa gitu dengan multitasking nu karena itu patut tai anjing teh gitu. Sifat anjing mana nu mana teresep naon? Nu paling ku Pede aing teuing, lain pede. Nu paling ku aing resep adalah atau sok pinter teuing. henteu ngaluarkeun attitude nu goreng. Aya sih. Ciga contohna nya eta nu jadi masalah keur maranehanana ciga urang ngarokok di luar kitu kieu. Aing resep pisan ketika aing melakukan hal tersebut karena aing sadar. Karena naon? Didinya teh ngetes. Cik sia care teh ka aing. Ciga aing care ka perusahaan sia. Mun misalna sia care ka aing carekan aing warah aing arahkeun aing. Beres aja. Tapi karena geus kaciri aing hungkul ternyata nu care di dieu sanajan attitude urang goreng tapi tingali atuh. Masalah tamu dahareun nginuman urang ka tamu kumaha, cara orang menjamu tamu juga kumaha, aya nu komplain gitu. Tingali sisi baikna gitu selain sisi buruk urang nu loba gitu. Nah, burukna naon sih? Kayak apa lagi nu mana rasa cik? Burukna Nu urang bentrok wae jeung batur teh naon sih? cigana terlalu so pintar gitu. Terlalu karena entah sih mun urang mah urang mikirna urang pinter gitu. Tapi mungkin bagi batur orang tuh terlalu pintar nu ngajieun jadi sok tahu gini. Padahal mah karena kebetulan ieu sifatna FNB, perusahaanna sifatna FNB, da aing teh sakali dua kali anjing di FNB teh gitu. Aing teh geus boga pegangan ti dieu ka dieu teh aing teh selalu megang ilmu dan tabungan gitu. Tapi kan setiap tempatnya beda cara. Dan itu dia dan eta urang ge salah. Urang teu api-api bodoh heula. Padahal aing teh geus nahan anjing aing teh api-api bodoh geus jiga oh iya, kieu mere asupan teh ngan samet tapi anjing lain aing anjing. Kan? Lain aing Tapi anjing. kudu bisa eta cai teh idealisnya turun soalnya mana dibayar ku aing teh. Heeh, eta teh. sih. Aja nu paling kesel mah iya basa begitu ngabahas soal shift kumaha cara gawe. Jadi begitu geus apal urang gawena 11 jam teh urang kuduna no komen menurut manehanana mah. Karena gajina geus badag. Padahal mah Gaji seberasi anjing. gawe di ditu teh 3 juta. Anjing. Menang 11 jam. Menang uang makan 20.000 sapoe, tapi menang dahar oge di dinya gitu. Ya bisa dibilang 3,5 lah gawe orang di dinya, tapi teu worth it. Nyalah segitu mah anjing 11 juta. 11 jam dibayar 3 juta anjing. Dan daek teu Kagok, daek. ibu di rumah cucian kotor ada nggak baju sekalian we? Gitulah ai soal kalau kesah mah nya. Urang intina mah salila ieu erek perih ataupun senang niat orang ngan hiji sia nabung perjuangan. Soalnya suatu saat orang gawe bakalan saeutik tapi dihargaan bakalan selangit. Eta nu kurang percaya mah. Nah, nu kitu teh maneh jeung sorangan atau milu ka batur? Nyen sorangan. Nah, Antara nyen sorangan ataupun nyen ka batur ya teu masalah gitu. ka batur mah teu mungkin sih. Tapi mun nyen sorangan gitu mungkin isi diapresiasi ku diri sorangan goblok. Banggana belah mana dirinya bangga tadi diapresiasi ku diri sorangan. Gitu sih. Lebih bangga ku batur kan? Iya sih sebenarnya. Matakna. Jadi bisa dibilang orang mah bakalan kena jadi karyawan sampai akhir. Jadi bari sampingan, begitu sampingan ieu naik, oh cigana peluangna di dieu nya geus urang keluar gitu. Jadi henteu nyokot resiko badag, teu nyokot peluang badag. Nu aya nya nu aya gitu. Tapi urang ge nyiapkeun bekalna gitu, nyiapkeun wadahna gitu. Gitu sih. Saya sih kurang masih. Hese hirup di Indonesia dengan idealis juga gitu mah. Tapi teh ai urang mah ideal saya geus jadi sih. Jadi orang stop mun gawe di batur di enak mah. Jelema teh selalu terinspirasi ti batur, setuju teh sih? Meskipun ujung-ujungnya jadinya diri sorangan gitu menurut batur mah. Tapi menurut diri orang sorangan kan padahal orang ngilukeun saha. Salah satu contohnya orang ngilukeun bodo amat teh ti mana ti didinya. Orang ngilukeun gawe hayang gancang kitu ti mana ti didinya. Meskipun tak kabeh kurang cokot gitu, tapi iyalah akhirnya jadina orang teh jiga kieu.
Jadi rek batur orang mah tinggal neangan batur dan nerima orang dengan adanya orang ciga kieu meskipun hese orang bakalan neangan terus. Tahu urang Entah nepi ka capek juga didinya gitu. tahu urang pas eta teh umur tahun 2020 kamari dam awal-awal dia kieu tah. Enak mah aing mikir, oh baturan nu bisa cocok jeung urang mah. Geus saya kasaramanya aing kudu tempat gawe teh misalkan mobil, aing kudu milu ka batur nepi ka dieu. Ah geus nyen jalan sorangan we. Karena memang basicnya asup ke perusahaan ge pasti nyen jalan sorangan kan. Nya pasti beda ideal. Moal lah juga nama. Itu sih kalau kesah orang selama 4 bulan terakhir ini struggle pisan, senang heueuh, sedih heueuh. Wah anjing loba pisan aing disebut hayang mewek teu bisa anjing dari dinya keneh rek mewekan naon gitu kan. Aing butuh fresh air teh bener-bener alhamdulillah gitu orang bisa ke Bandung sanajan lain di balik kampung teh holiday lah gitu. Santana bisa mohokeun kabeh gitu. Di poe pertama begitu orang dikeluarkan mah stres anjing goblok nah kieu carana Ya, gitu. mulai awal. Manya aing mulai awal deui ya anjing. Gitu Aing awal kan. deui ya gitu tah. Gitu Jadi kan. ciga mana pijakan aing gitu kan neangan deui. Tapi dari gitu sih. Deui gitu di daerah Pesangol. Ya. Ini anjing. Matakna eta cek orang ge aturan begitu orang salah dicarekan. Jadi lucu anjing perusahaan teh gitu. Mun misalnya emang teu ngarti tong ngajieun eta lah gitu, tong ngajieun F&B lah gitu. Jangan untuk main-main lah ketika ada sesuatu yang tidak dikendalikan oleh profesional ya maka tamatlah riwayat tersebut anjing. Terserah lah ayeuna manehanana ciga kumaha terserah. Ya, kemenang mah nu boga duit. Nya paling ge mun misalnya eta bangkrut ge ganti bisnis gitu kan. Bisnis. Kan orang bisa yakinkan orang mah lain ngadoakeun sing sumpahna ge. Salila ieu lamun misalnya eueuh jelema profesional keur ngahandle hiji project gitunya kasarna mah. Pasti mau balik nepi ka hareup lagi. Butuh anjing jelema profesional teh. Nah sih mana kudu keluar kota dong. Urang geus kagok menang jalurna di ditu, kabogoh urang di ditu, niat urang geus di ditu. Di Bandung urang ngarasa urang tai anjing di dieu mah. Nah, Kieu nya bayangkeun tinu style ya nya aing mun di Karawang dipelongkeun jiga anjing goblok gitu kan marahal kieu gitu kan. Jadi bisa dibilang emang itu tuh padahal posisinya lebih beunghar teh batur. Tapi karena emang stylenya mungkin telat sabulan gitu kan nepi ka Karawang, otomatis ngajieun orang teh bakalan terus di luhur. Eta nu pertama. Nu kadua anjing bener-bener karena UMR bener-bener pengaruh ka kabeh masalah salary live music reguleran di ditu sajelema bisa dibayar 300.000 sajelema. Sedangkan di Bandung nu ku urang denge-denge 300.000 teh keur 2 jelema anjing. Matakna di dinya orang mikir ciga peluang orang loba ya keur neangan duit gitu. Urang teu munafik urang ka ditu keur neangan duit geus. Soalnya naon urang hayang ngabayar kuliah urang geus di dinya mah urang moal neangan duit deui. Ngerti teh sih? Urang teh aya tujuan anu di salengkah orang nih eta duit. Tapi kan di Bandung teh udah dibuang dah. Betul, keluarga, teman, waktu dan lain-lain. Betul, anjing kenyamanan terutama. Tapi orang sih bisa balik ke Karawang gagal. Waktu geus kapicen duit eueuh balik ke Bandung. alhamdulillah moal mungkin karena naonnya eta teh urang geus mikiran pegangan orang kumaha, pijakan orang kumaha. Lain ka urang rek mana alhamdulillah kabeh hanana dibantuan urang rek asup kuliah nyokot hukum aya nu ngabantuan rek asupkeun urang ka lembaga. Urang rek gawe hayang neangan gawe kitu kieu asal nama aya neangan channel lah gitu ini coba kerja di sini ini sampai akhirnya udahlah kamu kerja di sini aja gitu. Alhamdulillah ya Allah gitu. Matakna naonnya urang lainna percaya diri teuing tapi ketika tekad urang kuat, ketika urang daek tuperihan gitunya pasti aya jalan. Orang kudu ngahideungan di ditu kitu naon anjing. Cek mana pantes tuh dibayar dengan eta waktu dibuang di keluarga. Untuk usia orang nu muda keneh orang bisa bilang ini masih pantas gitu. Tapi untuk usia nanti ketika orang menikah lah ya 25 ke atas ya orang agak mikir-mikir lagi karena ini masih Adam yang kecil gitu. Jiwa muda lah. Iya, masih Adam yang muda lah gitu. Kayak itu sih. Di luar konteks dan pandangan mana tentang ibu naon sih? Indung urang ayeuna geus berubah total. Alhamdulillah ya Allah, indung urang geus jadi teu riweuh, teu bawel, geus teu loba bahasa nu teu ngeunah deui. Jadi indung urang ge nyarita gitu. Urang teh nanya, "Mah, naha mah jadi kieu?" gitu. Jadi indung urang ge berusaha memperbaiki dirina alhamdulillah dengan kesadaran sendiri. Jadi salilaya kan geus apa kan loba curhat ka urang indung urang teh gitu. Neangan pendapat teh urang dan indung urang nurut gitu. Ayeuna mah ketika urang curhat, anjing indung aing jadi beda kieu gitu. Jadi begitu orang contoh banyak orang ngomong keluar orang dikeluarkan gitu kieu indung orang ngomong ngabalasnya ngadon
Nyanges lah ke caritana di dia gitu pas nepi biasa nama henteu di dinya keneh ge geus dirudutan geus ditanyaan kitu kieu sedangkan otak aing keur blank gitu kan keur memahami situasi dan kondisi eta teh jiga kumaha terus orang nanya lah ka indung ai mamah nah bisa kieu gitu jadi mamah teh ngiluan seminar cenah kumaha sifatna lalaki kumaha sifatna awewe suami dan istri karena itu kieu lah agama diperdalam terus aing teh ngomong kieu ai sudut pandang mamah ka aku kumaha cenah nah mamah ikhlas gitu abi keluar kota gitu kan terutama bisa dibilang pagawean ge can pasti gitu mamah mah kieu cenah mamah mah mun ngajengjeudeuhkeun deui budak pertama mama nyadar tiba heula mamah loba pisan ngabatasan langkah kamu nu sakuduna mamah bisa ngajieun kamu cita-cita kamu tergapai lebih cepat gitu lebih mudah oleh disupport cenah tapi mamah malah milih jalur sebaliknya gitu dan nya buktina ge ieu gitu cenah akhirnya kakak kieu deui ngadap deui nya kuduna mamah bisa lebih nge-support budak sorangan gitu didinya urang mewek anjing pertama kalina aing ngadenge indung bisa ngomong jiga gitu anjing Terus mana bayangan mana di Karawang kumaha sih? loba sih ya loba pisan peluang di ditu ciga masalah bisnis kopi lamun teu bisnis naon urang tinggal nyokot karakter Bandung bawa ka ditu insyaallah lebih gancang dibanding batur anu geus ngajalankeun bisnis di ditu ya karena orang mikir orang beda metode orang beda bisa dibilang orang lebih maju dan lebih pintar ya insyaallah lah gitu insyaallah contoh we ieu kitu bukti nyata gitu naon ngaranna teh keajaiban ti Allah orang beneran dikeluarkeun orang dibadain jeung motor orang menang gawe nya gini aya kitu jalanna mah tinu saeutik-saeutikna ge Jadi mana kan di Karawang teh kayak gawe naon sih? Dokter dokter sunat yang dokter klinik sunat jeung klinik perawatan wajah sebagai acan kan ke kaditu heula aing ningali heula lapanganna keur sebagai media branding, media promotor, editor gitulah. Sosmed lah gua banget gitu anjing sesuai profesi. Meureun tah ge teh jadi tukang cuanki maneh ke di Bandung 30 tahun. Bener apa? Cicing nipus dai gitu. Udah orang zaman gengsi mah mungkin pasti orang mikir lebih. Nah, gitu we lah, banyak V60, banyak konten, banyak pembicaraan. Ya. Terakhir. Lu mana rasakeun naon sih, Dang? Bahagia alhamdulillah, lebih tercerahkan gitunya dari semua orang yang pernah menjatuhkan orang. Dari semua orang yang pernah tidak menghargai orang, dari semua orang yang pernah nyakitin hati orang. Awal-awal mungkin dulu ya orang selalu mikir ciga anjing nah aing bet dihidupkeun gitu. Jadi cerita singkatnya orang pernah maot begitu lahiran teh karena kali ditali ari-ari dan dicicingkeun tilu nepi ka 6 jam gitu. Berharap orang ceurik atau naon lah gitu. Dan eta bener anjing, urang baheula mineng pisan gitu, nyeri hate saeutik dijatuhkeun ku batur saeutik urang nyalahkeun di dinya gitu. Nah aing teh bet kudu diberi kesempatan keur hirup nah teh sih teu langsung dikubur gitu di dinya keneh ketika apal urang eueuh nafas, eueuh ceurik dan lain-lain. Tapi di sisi lain ayeuna urang leuwih tercerahkan gitu. Oh ieu teh ujianna gitu. Awalnya urang mikir ciga, ieu ujian keur ka mana sih gitu. Tapi urang malah ingetna urang datang ti mana, keadaanna sebagai gimana. Dan eta lah anu ku urang syukuri gitu. Urang pernah maot diantep tilu nepi ka 6 jam karena berharap urang hirup dan alhamdulillah diberi keajaiban di mana urang kudu hirup. Ieu teh aya tujuanna gitu. Dan ieu teh naonnya? Urang teh bakalan diberi jalurna, urang teh kudu jadi seseorang dan ieu wajib. Mantagna urang boga kakeukeuh ciga naha sih plan urang teh kieu gitu. Naha sih kitu teh mikirna simpel gitu. Karena urang mikirna urang bakalan jadi seseorang karena cerita ini gitu. Urang dihidupkeun deui gitu kan. Urang teu dikubur langsung, urang kudu peperihan saumur hirup gitu kan. Kalingitan indung jeung babeh dan lain-lain. Berarti hirup mana tentang pembuktian ya? Tinggal hasil akhir. Kasaha sih? Ka diri sorangan. Dan ke orang-orang yang pernah orang janjikan gitu, lamun orang bakalan jadi seseorang yang bermanfaat bagi orang lain. Itu pun salah satu goals orang di 2022 ya.
di mana ada orang yang butuh, orang butuhnya langsung ke orang spesifik gitu, orang bakalan bisa bantu. Itu salah satu kelebihan sih menurut orangnya, aya batur nu butuh teh gitu. Eta mun di kumaha dibuleutkeun eta antara dendam atau motivasi? Dendam atau motivasi itu nggak jadi masalah, cuman lebih ke niat orangnya untuk apa. Soalnya kebaikan mah nggak disengaja, kebaikan mah harus disengaja. Tapi kalau kejahatan, keburukan dan lain-lain, secara tidak sengaja pun kita pernah melakukannya. Matakna eta ketika aya jelema nu butuh, maupun itu dendam ataupun menjadikan motivasi, menurut orang ngana hayang hiji hal nya eta menjadi baik. Baik. Aduh. Lucu sih. Candaan ke orang. Beres rokok beres. Otak aing geus kosong. Beak aja. Beunang sih anu ceritana ieu tong. Teuing sih bahasana Sunda sih. Motivasi ke orang Sunda. Seutik wedam. Seutik wae ieu mah. Terakhir ya bener ya. Sitik ae. Main di Karawang seberapa tahun kira-kira? Tipikal KB kabuktian. Goals ya. Langkah awal. Jadi sebenarnya orang nyiapkan langkah tuh beberapa langkah. Seberapa tahun? Cuman orang tuh bisa memastikan sabraha lila periode nama. Cuman yang pasti mah langkah awalnya untuk kuliah dan itu mungkin selama 4 atau 5 tahun kan. Jadi bisa dibilang 4 atau 5 tahun orang jadi orang Karawang. Setelah itu ya step selanjutnya orang bakalan pikirin ketika goalsnya sudah terpenuhi. Gitu sih. Orang teuing bakalan leuwih keluar kota deui ataupun bakalan balik kandang orang tak hafal. Cuk urang mah lebih baik di Bandung, cuk urang mah. Ya, siapa yang tidak senang di Bandung. Orang luar pun stay-nya di Bandung. Cuman yang orang pikirin adalah kalau orang di Bandung orang manja, orang bosen dan tantangannya sedikit. Lamun misalnya orang di Karawang karena keayaan hidup sorangan, tantangannya pasti loba dan orang wajib ngaberesan gitu ujian eta teh. Karena ketika tantangan kita lebih banyaknya, ujian nu dibere ku Gusti Allah teh jawaban lagi bakalan lebih gancang ditepikeun dibandingnya dibere tantanganna saeutik gitu sih. Yang lain amun urang bertanya mah ini bener di Bandung sih cek urang mah. Soalnya ngabuang waktu sih keluar kota teh. Sun sih karena orang basicna geus ngalingkeun masa muda orang pribadi di zaman SMP SMA orang geus marching band jadi loba pisan kaganggu lah nya geus neangan duit kasarna mah. Geus kagok lah gitu. Urang rek nyarah ayeuna mah kurang tepat gitu waktunya karena orang masih muda gitu. Geus kagok lah masa muda ieu teh eueuh di kehidupan orang teh gitu. Masa-masa ulin, masa-masa SMA, bucin kala itu teh geus leungit lah gitu di kehidupan orang teh. Geus kagok gitu, geus kagok. Orang geus kagok di fase dewasa langsung jadi tua gitu. Dan tuanya pun tua muda gini. Berarti mana mah hidup teh gara-gara kesakitan meureun nya. Ya, hidup dengan rasa sakit itu semua hidup juga dengan rasa sakit aja. Pembuktian. Ya, betul. Betul. Aing kudu bunghar, aing kudu bisa jadi naon. Soalnya kieu babeh urang ti 5 bersaudara, babeh urang nu terakhir hiji-hijina jelema nu bisa dibilang teu sukses. Lanceuk anu pertama kala ieu gangster heula. Lanceuk nu pertama gawe di PNS, manehanana pernah teu asup-asup PNS akhirna menang di Jakarta, katarima di Jakarta, terus kapanggih ku manehanana teh lamun eta teh lewat tukang teh geuning lewat nyogok teh manehanana keluar, manehanana boga idealis anu kuat rek asup PNS ge hayang lewat jalur nu halal. Sampai akhirnya ayeuna bisa pensiun di PNS gitu. Jadinya orang mikir hal nu tidak mungkin. Budak nu kadua jadi kepala cabang BCA di kepala cabang ting kepala daerah, kepala kota naon gitulah ini. Di BCA Semakasar manehanana geus nyekal gitu. Ayeuna geus pensiunan dengan eta oge. Nu katilu jadi kontraktor. Bisnisna geus jeung Ridwan Kamil gitu. Geus bisnis gede gitu jadi kontraktor. Nu kaopat mun teu salah sempat jadi lain dubes Menteri Luar Negeri. Manehanana pagaweana ka luar negeri dan babe urang teu jadi naon. Jadi urang mikir anjing barudakna
lancik-lancikna babeh urang mah nasi anjing gitu. Sengit beungharna teh ngahiliwir gitu, sedangkan aing sengit menderita gitu kan, ka mana-mana selalu terbawa. Jadinya orang mikir, orang embung, budak orang juga orang. Kalengitan seorang babe, eueuh figur seorang indung. Ini hal yang penting gitu ya bagi mengkreasikan anak kita ingin seperti apa gitu, ingin menjadi seperti apa, dan kenyamanannya sudah terdapati, kebutuhannya sudah terdapati atau belum. Bung kalengitan seorang ibu, nya tadi teh ngomong gitu ya. Berarti nu maneh ngarasakeun kalengitan budak atuh. Inung orang fokus ke budak malah karena keadaan cerai, jadi inung orang fokus dengan duit karena ngahirupan dua budakna sorangan. Tapi berarti secara waktu mah inung maneh gagal ngaranya. sempat berhasil, cuman untuk ayeuna mungkin tidak ada bekasnya, ya sudahlah. Ieu saatna orang gitu, saatna orang nu ngabuktikeun melanjutkan perjuangan antara indung jeung babeh orang, meskipun maranehanana pernah berjuang jeung urang gitu, meskipun eueuh ke urang, tapi orang hayang ngalanjutkeun, hayang naikeun ya keluarga ieu teh bisa geuning gitu. Urang nu ku urang era mah naon imah teh berbagi ya, aya 3 keluarga di imah teh. Bahkan acan inung urang mah can pindah ka dinya dan kudu ngekos. Arek ngecor karari itu karari teh kapalang ku duit, di dinya urang hayang pisan gitu. Mun indung urang emang hayang ngahiji jeung nini sementara gitu kan, ya geus lah kita bangun dulu kamarna gitu. Urang teh hayang mun keur keluarga mah hayangna teh eta gitu nu paling utama. Tapi misalnya indung urang hayang di luar, urang ge usahakeun neangankeun imah keur indung. Urang embung ngabenci indung sanajan indung pernah jauh ti urang, dan nyatana enak indung geus aya di imah gitu, geus aya keur urang gitu. Urang geus teu lieur neangan indung ka mana nya alhamdulillah gitu. Dan orang teu bisa dan teu meunang ngabenci indung. Eta sih naonnya tanggungan nu urang ayeuna bawa, atuh selama 13 tahun indung urang ngajanda. Saha nu jadi tulang punggung teh ini otomatis anak pertama ini. Beruntungna urang teu manja ini neangan duit kitu kieu bisa keneh meskipun ke diri sorangan hungkul. Geus jadi diri urang sih. Ngahayal we dam closingan. Urang biasana closingan kieu. Ngahayal we. Tadi kan maneh ngomong 4 tahun deui, 5 tahun deui. Cik hayang apa cik carita maneh ngahayal? 4 tahun deui teh kumaha sih hirup maneh teh? Ketika orang lulus menjadi sarjana hukumnya. Ti hudang sare we maneh ningali naon cik? Oke. Point of view ya di masa depan di 4 tahun kemudian. Pasti kumaneh buat kan eta kan? Ya pasti. Orang geus aya di hiji ruangan kotak berukuran tipe 33 alias 2 bedroom. Orang di dinya geus nyaman, orang di dinya geus boga gelar sorangan. Orang geus tinggal neangan gawe anu lebih cocok ke urangnya. Gawe atau nyin gawean? Gawe heula dong. Gawe deui dong. Gawe keur batur karena hukum. Pasti orang neangan klien nya mun teu ngajieun firma sorangan nya gawe heula di batur gitu kan, tapi kemungkinan bikin firma sendiri kan nggak mungkin, modalnya bisa mau kuliah gitu. Jadi bisa dibilang orang geus aya di hiji apartemen bareng jeung kabogo urang rek eta posisina geus nikah ataupun acan. Orang geus nyantuy gitu, geus boga gelar, orang geus tinggal neangan gawe nya pahit-pahitna paling parah ka pabrik, geus gampang gitu asupna kana SCG terutama hukum. Orang geus nyantai di dinya terus keur diri urang sorangan. Spesifik di jero ruangan eta aya naon? Urang boga TV plasma. Urang nu paling ku urang hayang nya sebenarnya simpel ka hayang urang teh boga ruangan sorangan. Salila ieu urang hirup, urang teu dibere privasi lah. Privasi terhadap anjing urang sare kudu jeung adi nu karari teu kieu teh asa teu kaganggu sih henteu gitu, tapi urang hayang bebas we gitu. Bebas kita yang gagarokan ju teh ngeunah. Gitu anjing hayang sare teu nyadar gitu gagarokan ju teh gitu. Soalna kan 3 teh beuki ngeunah. Eta teh ya. Nya eta sih sebenarnya mah jeroan nama teu penting, tapi simpel nama kahayang urang mah eta sih, privacy ke privacy, diri urang tetap diri urang, kenyamanan orang tetap kenyamanan orang. Spesifik di kegiatan mana dan sare naon? Tong kegiatan lah. Naon lah nya gitu, furniture lah nya. Orang capek sare di lantai dengan kasur lantai gitu. Orang hayang pisan boga
nya santana boga rak lah gitu, rak kasur teh gitu kan. Santana orang boga meja belajar gitu. Urang tiba heula mendambakan pisan nu ngaranna meja belajar gitu, jeung korsina jeung lampu Pixarna eta kan. Ya Allah, urang hayang pisan boga nu jiga kitu. Lebih ke cemburu sih. Budak-budak lanceukna babeh urang bisa boga itu ieu sedangkan urang nah teu bisa gitu. Lebih spesifik deh dam. Kegiatan mana naon sih kayak apa orang isuk-isuk teh? Ah, Sarapan atau oke, mandi atau oke. dimandikeun. Nu maneh kalian kumaha sih? Hirup Udang maneh sare kumaha? ya, orang geus bisa ningali kaca dengan pemandangan nu urang hayang. Sawah atau Sawah gedung-gedung sih. gitu? Sawah. Teh gedung-gedungnya teh jadi masalah asal estetik gitu kan. Heeh. Orang di dinya udang sare bisa sikat gigi bari teh nyokot gayung ngatana pertama. Boga wastafel teh kan. Terus orang hayang oke disiapin sarapan gitu. Orang sarapan antara loba-loba oge. Hayang western gitu sarapan hayang antara koko crunch nu karena itu lah antara nu kali itu lah pasangan pai atau naon lah gitu. Orang hayang pisan gawe formal udang sare bage jas gitu kan. 9 ke 5 lah. 9 to 5 teh gitu kan. Morning coffee teh dibekalan ku istri teh. Balikna bisa ka ditu ka dieu heula, balik deui ka imah geus nyantai. Urang hayang pisan jiga kitu. Tiba heula urang hayang pisan jiga kitu. Terus harta nu maneh boga nu pas di zaman eta engke. Pasti orang Anu batur teu boga aing boga anjing ayeuna. itu agak sulit diprediksinya, tapi untuk 4 tahun ke depan orang bisa memprediksi. Jelema susah loba kayang, jelema susah mah. Enggak, orang sebenarnya lain tipikal eta, lebih ke kebutuhan. Jadi ciga motor geus ya. Selanjutnya spesifik motor oke. naon sih? Motor mah sebenarnya sebagai aset unggul bakalan jadi aset gonta-gantina orang, bakalan maksimal di custom motor. Nya di klasik motor eta nu kahayang pisan mah, tapi oke lah gitu. Nu penting mah maju heula. Tapi lamun misalnya equipment orang keseharian orang pasti boga notebook. Orang pasti boga iPad mini 2021. 2022 genep lah. Tahun deui ya. Oke, yang terbaru Butuh lah. eta berarti Oke. Untuk ya apapun yang ada di depan gitu. Orang karena orang masih suka ngedesain dan orang masih suka nulis, orang masih suka ngetik. Alat-alat gadget nu karena itu pasti orang Lengkap. komplit, lengkap. Itu sih yang paling utama mah selain motor nu karena itu mah mobil gitu. Selain eta, orang pasti lebih butuh elektronik anu ngabantu orang keur gawe, keur hobi. Butuh tapi untuk posisi Kan bisa PP Bandung teh mah kana motor aja. nya sih butuh sih karena naik tol orang butuh. Iya. Di mah beres ya. Gambaran gawe mana gue masih 5 tahun deh. Au. Kayak apa lah yang mana gawe di ruangan khusus, Ente sih, orang lebih ke mencari klien, orang karena bakalan loba di jalan lapangan. Di lapangan, karena orang hayang menindaklanjuti bagaimana sih hukum di Indonesia sendiri gitu. Yang orang ngelihat berita tuh aneh-aneh gitu. Orang pengen ikutan andil di dalam masalah keadilan karena orang hayang asup surga. Ya kan di liang memek aya. Senang mah ya. Ya maksud orang teh orang lebih hayang memperbaiki, mereformasi, merekonstruksi Indonesia. Mau mungkin. Memang mau mungkin, memang mau mungkin. Oh, ditewak, loba kasus kan Munir. Cenah naon, orang siap maut di meta. Bukan untuk Indonesia, untuk orang pribadi, untuk kedepannya pun orang tetap boga sifat juga gitu. Orang geus teu capek gitu, geus biasa ku capekna dunia gitu. Jadi rek aya jelema nu jual nusuk, jual nembak, insyaallah urang mah tarima. Geus siap. Di 5 tahun eta mana pendapatan per bulan seberapa? Wah, itu 10 juta per bulan insyaallah. 10 juta. Pengeluaran seberapa sih, Dang? Pengeluaran paling 2 juta. Untuk keseharian ya 2 juta lah. Itu sebulan seberapa? Pengeluaran sebulan? 2 juta. Kere-kere ya tuh anjing? Teu kere, urang mah jelemannya lebih karena aing FNB karena aing boga nu karar itu aing moal loba dahar di luar karena naonnya nu pertama di Karawang tuh hese pisan yang dahar nu ngeunah, nu kadua aing lebih resep ku masakan sorangan geus jadi hobi lah gitu. Itu sih meminimalisir pengeluaran karena aing pinter geus eta mah. Ternyata mau disebutkan gawean profesi teh naon sih? Profesinya naon sih? Mana teh 5 tahun itu? Lawyer, pengacara.
untuk sementara bakalan jadi lapangan. It's okay kalau orang udah jenuh kan tinggalnya di kantoran, maupun masuk firma ataupun pabrik kan nggak jadi masalah. Titik akhir tuh, Dam. Ada Nah, titik akhir mana? bisnis. Orang bakalan ngebangun bisnis orang dengan karya orang sorangan, dengan metode orang sorangan, dengan gaya orang sorangan. Orang yang bisa menggantung juga gitu. Seandainya orang bisa dikenang bukan cuma sekedar seorang Adam, tapi orang dikenang misalkan ciga McDonald gitu. Lain jelema na hungkul dikenang tapi produkna oge nepi ka ayeuna tetep dikenang. Produk dareun baju kan. Tergantung kaharepna orang can apal sih ya. Eta sih. Ujung orang bakal ngajadikeun eta turun temurun, intina mah jadi ngajadikeun naonnya? Warisan. Warisannya eta bisnisna eta. Ieu mah kudu lengkap kan? Iya. Imah gawean. Jadi imah teh diibaratkan tempat tidur, gawean teh neangan duit. Terakhir, liburan. Vacation ya? Oke. Aing selalu pengen tempat-tempat tuh mana hayang. ada. Aing selalu pengen balik lagi ke Thailand karena apa ya? Di sana nggak ada yang ngerti orang, di sana nggak ada yang tahu orang, jadi orang ngerasa sendirian. Orang bukan tipikal orang yang suka keramaian meskipun orang ada di keramaian tersebut. Intinya mah orang nggak mau dinotis sama orang lain. Ketika liburan ya udah liburan gitu. Ketika main ya ayo kita main gitu. Jadi ketika liburan orang selalu mencari tempat yang aneh, jauh dan beda gitu. Ya termasuk kayak Thailand gitu contohnya. Jatuh cinta orang liburan di situ. Itu kan tempat nulis pernah datangan. Camane datangan tapi apa tempat itu kieu. Oke. Nu pertama Hawaii beneran Ibiza atau New York orang teh nu pertama pasti Meksiko. Ayo di Meksiko. Ada kartel di sana. Pablo Escobar. Itu sih di sana banyak kultur yang unik. Orang juga udah mendalami bahasanya ya como estas gitu kayak Miamo, Adam kayak gitu-gitu lah. Orang suka sama bahasanya, orang suka sama kulturnya, dan karena orang suka makanan western yang dimana kebanyakan munculnya tuh dari Amerika Latin, yaitu Meksiko. Dan yang kedua ke New Zealand. Australia luhurnya. Sebenarnya orang teh hayang kuliah teh di New Zealand, hayang ngelanjutkan studi teh. Tapi mungkin step selanjutnya ya, step jauh-jauhnya banget gitu. Kayaknya liburan. Kalau ya oke. Kayaknya ya itu ke Amerika Latin, ke benua Eropa orang masih bingung nih mau kemana nih. New Zealand naon sih? New Zealand ada sapi hukum orang apa naon? Ada studi sih, ada pembelajaran ukuran hayang di situ gitu, dan kultur-kultur menarik gimana mereka menanggapi soal edukasi. Orang resep gitu cara mereka berpikir gitu. Juga Inggris sih sama mah. Iya, dan Inggris sih. Sebenarnya mah hayang nama ke Norwegia, di mana tempat aya salju dan di mana tempat ada ladang perhijauan, anjing memanjakan mata pisan. Jadi Thailand mah mungkin orang kesampingkan dulu ya, lagian udah pernah. Kolombia, Meksiko dan Norwegia. Sisanya ya gimana nanti. Norwegia tadi ya. Orang duki kultur sih jeung bahasa, jadi dua hal eta menarik gitu. Sip, beres lah. Paham nggak? Beres lah, dilatih yuk. Hiji dilatih lu dadah.